أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Urang nyaritakeun tentang sifat barengna Allah. Nyaritakeun tentang barengna Allah jeung urang eta adalah macem-macem. Barengna bil ilmi umumun. Barengna bil qurbi khususun. Kurbu bil ilmi umumun. Kurbu bizuhuri tajalli khususun. Ketika ngis tajalli ialah dunu dani infatadala fakana qobasaini au adna. Lamun urang berangkat ka Bandung ninggal kenana lembu. Nu ditinggalkeun ku urang teh lembur daerah-daerah di dieu ninggalkeun Kabupaten Tangerang, Jakarta, Bogor, Cianjur, Sukabumi, Dalarang, datanglah ka Bandung. Urang mun ka Bandung seperti gitu. Urang deka Mekah ninggalkeun negara Indonesia, ninggalkeun Malaysia, Singapura, ninggalkeun Dubai, Abu Dhabi, Yordan, ninggalkeun berbagai negara, terus asup ka Jeddah, ninggalkeun negara-negara. Ketika urang hayang wusul ilallah, ma'iya ke jadi aya sifat bareng. Teu bisa dihayal tapi kudu aya nu ditinggalkeun. Nu ditinggalkeunana lain nagara. Lain nu ditinggalkeun teh lembur ka Gusti Allah mah. Da Gusti Allah mah nu ngadamel langit bumi katuteusina. Di mana bae aya? Ngan teu bisa ngahiji Allah jeung urang. Teu bisa pisah Allah jeung urang. Ngahiji teu bisa, pisah teu bisa. Wacana teu kaharti, emang gua potongan kaharti sia mah. Oh, gua potongan kaharti. Ke gua sebab Allah mah Maha Qadim, urang mah Maha Hadis. Allah mah nu ngadamel khaliq, urang mah nu didamel makhluk. Atuh geus teu bisa dihijikeun antara khaliq jeung makhluk. Oh, lain eta horeng perasaan. Mantak urang kudu ngaji rasa. Coba icip-icip eta sayur, dicip-icip asin karasa. Coba icip-icip eta sayur asin, coba nu ieu amis. Coba buah ieu amis. Coba nu ieu haseum. Coba eta tanu ngadungkuluk. Naon eta? Coba. Barang diasaan haseum. Coba deuleu naon? Tai ucing. Karasa. Ngaranna ngaji rasa. Oh. Ka Allah mah make perasaan. Diawali ku iman asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Urang geus iman ka Allah, dalilna ente nu mantak iman ka Allah bahwa Allah pangeran. Allah teh pangeran, nu mantak Allah pangeran, Allah teh nu ngadamel. Aya nu didamel, dalilna setiap aya nu didamel aya nu ngadamelna. Teu kahartieun akal mun aya dadamelanana eueuh nu ngadamelna. Lumpatkeun terus saha nu ngadamelna kasih ka Allah. Urang lamun nyaritakeun tentang Tritunggal Kristen,
Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Tetangga. Wah, cakri sejai balain kita yang ada gitu baik. Jadi arti ayat kelahiran Yesus Kristus, memeh Yesus saha tu pangeran teh. Ih, cenah manusia ngan Gusti Allah nyanding pangeran teh kadinya. Tadi itu puguh tekaruh pangeran pakai sundang sanding. Emang jurik newo-newo. Oh, orang gitu-gitu. Tegah arti orang mah sebab ti iman. Nyana mah Tuhan tetilu, Tuhan Allah, Tuhan Anak, Tuhan Kudus, Yesus Kristus. Tilu jadi hiji. Sarua Buddha atau Hindu. Dewa Brahmana, Dewa Wisnu, Dewa Siwa. Eta irahayana dewa teh baheula nyana tapa. Sanggeusa tapa saking istimewanya na tapa. Pangeran nyanding ka dewa. Deuh, tadeuy pangeran. Sundang sanding segala rupa. Nyandinglah ka dewa Brahmana, nyandinglah ka dewa Wisnu, nyandinglah ka dewa Siwa. Eta tilu dewa. Dewa Brahmana, dewa pencipta. Dewa Wisnu, dewa kitu anu ngaraksa menjaga pemelihara. Dewa Siwa, dewa perusak. Jadi tilu dewa ngahiji mantak nyana ge sarua trimurti. Naon bedana jeung Kristen? Dewa-dewa keneh datang ka urang aya Empu Sindok. Itu bararugu. Etalah petapa-petapa saking istimewana. Ye, diorbitkeun lah ku masyarakat nu ngadewakeun jadi pangeran. Patekah arti pangeran jajadianan sakumaha? Tangkal buah daging. Geus buah daging jajadian. Seke ngaranna. Aye teh dewa seke berarti kan. Urang mun kitu-kitu nya marah sebab teteh pangerannya na. Wey, di dewa-dewa di pangeran-pangeran lain sok nu nyiptakeun saha kumaha mimitina mana gerak kitabna yeuleuh nyana kitab yeun nyana kitab Injil yeunan nyana lain Injil nu asli Taurat Taurat nyana lain Taurat nu asli kitab Weda yeunan nyana emang kitab Weda bah yeunan nyana bapeda menang nyana dan lain-lain sebagainya berbagai kitab yeunan nyana baca Al-Qur'an beres kabeh teu bararuguh. Nah endek ka Allah kuari lantaran geus syahadat mulai atuh sok hayang wawu jeung Gusti Allah. Allah nurunkeun jang paranti nu ngawawuhkeun ka Gusti Allah imimitian ku Kangjeng Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh terus sateng ka Kangjeng Nabi Musa, Nabi Isa diakhiri ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi teh ngawawuhkeun makhlukna ka Gusti Allah yuk urang ka Allah make syariat. Datang ke GKA Allah aya deui hayang nu leuwih istimewa ieu urang ka Allah make tarikoh datang ke GKA Allah di akhirat cuman ka datang di dunia mente kitu bae sakitu aya nu hayang di dunia keneh geus datang ka Gusti Allah wusul ilallah hakikat Kanjeng Nabi teh mawa syariat tarikoh hakikat. Aya anu datang ka syariat doang kos urang kieu wudu bari culak-cileuk. Salat bari culak-cileuk. Keur salat aya nu liwat susuna gede dideuleukeun. Keur salat aya suara musik ilu joget. Keur salat aya nu marhaba kabawa ku nu marhaba. Keur salat macam-macam keur salat teh macam-macam nu tadina eueuh araraya ya keur teu salat mah henteu ieulah salat urang urang mana pokoknya urang bagus syariat ngaranna zahir doang rapi zahirna mah wudu
sholat, puasa, zakat, haji. Emang etalah jamparan tika Allah bisana sakitu. Nggak, saya datang ke paeh ke situ baik. Salawat, salamat sebab ayah syahadah. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Asa kurang puas ke situ te ibadah te naik maka toriko. Geus ngaleuwihan suluk berarti ayeuna mah maka perjalanan khusus sok geura. Mulai loba larangan-larangan teu meunang ngahiji jeung ahli riba, teu meunang ngahiji jeung ahli zalim. Adapun zahir mah paek bae ngan hate dikaallohkeun, dikasor, dika akhiratkeun. Di dunia babarengan kadeuleuna jeung masyarakat, di dunia bareng babarengan kadeuleuna jeung pemerintah, tapi hate akhirat. Oh, ai kos kitu mah babari atuh, urang asup bae ka Golkar. Zohirna doang cenah batinna mah ieu asal dibere ditarima, asal dibere ditarima jejeg habek. Kieu bolon tembok kos kitu. Torekat-torekat. Tampilingan teman nu ngaku torekat geus kitu bae. Ih cuma ieu mah lain ka Golkar pe 3 bebeskeun. Ieu mah lain pe 3 VKB. Rante. Nu bener kabeh ge. Teu meunang. Norikoh mah keur ka Allah. Mun syariat los teu atas nama torikoh ieu mah bersyariat los teman geus kitu mah. Sebab atuh bersyariat mah dikhawatirkeun ka surga na ge. Ka sorba ka sorga ngan ka neraka heula mayoritas. Sekadar dikumbah doang digubyag atuh masalah sebisa dibersihan doang atuh. Janyanana ge ditak ka sorga embungeun. Jependi wayahna ka sorga heungkeul ajakeunna. Henteu teu sanggup ka sorga kuna sorba geus bersih. Emang aya mangaji? Ih kudu dikubah heula di jahanam. Ambo budak. Diu diroskam heula. Nyanana ge embungeun ka surga teh embungeun ku sebab bobolokot kos urang bae sakumaha kamari mentes ngagaru aju pamajikan urang ngagawean di kasur nu serba wow make sesrai segala rupa pan eueuh hespere make menyan abis seugit ti ditu da wareng mah bujurig. Nah sakumajikan ka dieu urang sosonoan engke mandi heula embungeun nyanana ge sebab naik ka dinya kudu bersih. Ieu ge aji pen ditita ka sorga embung cek nyana kunaon kredit cenah geus. Bersihan heula sadar sorangan nyana ge. Sanajan ku malaikat teu dikanarakakeun nyana ngagujubarkeun maneh. Nah, gujubah. Euy, sia kudu lolonja. Euy, mandi cek nyana. Nyana ge sadar. Teu daek kieu teh. Jakayaoan tina beungeut na panarideung. Tah tapi geus norekat mah mana larangan atuh aya norekat jeung syariat eueuh beda nama teu tahu babari ngomong bae lain ngomong ieu mah teh urusanana mun kamari mah ieu urang urusan zahir aya teh kotokan bersihan aya taneuhan bersihan aya haraman bersihan zahir ku ari mah geus menuju batin. Oh iya mah diti pemerintah kokocoranan nanti ditu embung aing mah haram. Oh iya mah partai jang ngagugulung soal dunia bae bari eueuh anu araradil haram jang aing mah. Oh iya mah organisasi teu bener ku ari mah organisasi teh lantaran dipake tanjakan doang jang tarajat. Oh teu bener haram jang aing mah. Si itu mah kos kitu usahana haram jang aing mah embung aing mah. Nyana doang sorangan deka Allah mun ditanya kok iya embung itu embung deka Allah kok batur mah peting teh sare ai sia mah molor norekat ai atuh babari norekat kos kitu mah horeng babari pan atuh sia mah batur mah itu daharna setik sia mah dua piring aing keur norekat ulah loba omong sia. Oh kos kitunya norekat tentu norekat non ya ulah loba omong pokoknya aing mah nyaho usul be kamana usul na adi tuh namana jahanam atuh ayo beda waku wah maka kudu aya nu nuduhkeun atuh tentang batin teh geus digambar atuh engke awak teh di jerona nu digambar teh lain di luar. Urang teh lamun neuleu zahirna mah ieu teh sirah
nele zohir mah ieu teh leungeun, nele zohir mah ieu teh dada, nele zohir mah ieu teh beuteung, nele zohir mah ieu teh kubul dubur, nele zohir mah ieu teh suku jerona. Coba batinna digambar bakal ngarupa Allah, bakal jadi lafaz Allah. Coba ge urang kieu teh setu tuh he ieu bakal jadi Allah set. Ya. Bakal jadi Allah. Anu di luar wal bisa nele. Saanu nita ngaji di luar. Ieu bakal cerita ala kadar doang. Ieu bakal jadi Allah teh dieu. Bakal jadi Allah lamun di torikoh ke iya jadi Allah digambarkan percis ke bakal narik nanti manangan ini bayangan weh bungkul tuhun lain Allah iya bakal jadi tidie bakal jadi kabeh eta zohir jang ngabayangkan batin wari dijero ku urang digambar mulai make lembutan bisa jeung henteuna kumaha maneh cak guru usahakeun tahap awal ieu ka dieu tahap kadua ieu ka dieu ka katilu ieu ka dieu sok heula mulaian geus teu kudu dipotokopi kitab thariqah mah sebab tabab perjalanan kumaha guru bae mere sakajan teu boga tulisanana mah masalah thariqah daripada boga tulisanana teu dilaksanakeun dibuka bae emang amil amil orang buka deui beureup jari sima juru kudu jarang jeung segala jeung sajuna jeung dalukana weh dalukana naon tarah kamari aing ngaji pohoan ji atuh kumaha sia lain ka mana karah walipu aing mah lain walipu ja kamari ti guru walipu lain aing mah. Nah, cak musa orang abdadi, walipu. Cak musa orang abdadi, cak orang ribut, gelut taluk. Ada lo bener kabe. Nah, ikir cerita lain koski itu toriko mati kudu boga buku. Nah, ayo bae ti guru soga. Ya praktek ti guru sila sia. Sila, kia sila nak. Berem sia. Berem, tarik lepas. Tuturkan, beat ngarana. Laksanakeun eta. Nya. Yeah. Peting sia hudang. Ngising sia piting. Ngising ngisang sia. Maju ngopi. Beres, geus deui. Jeung babari oreng norekat. Tuh kos kitu norekat si kos kitu. Makana eueuh guruna kumaha lalakona jatari kohma perjalanan menuju Allah suluk disebutna. Ye, kadituna acak-acakan torekat teh haju aya di Golkar. Norekat teh haju aya di partai. Cak anu di ditu deuk ka Allah mah akur bae deuk di mamana ge anu penting karena Allah. Bisa henteu sia di Golkar karena Allah dibabeetan sia ku aing. Je, sok aja kitu sia gelut sia jeung aing. Tungtungna deuk norekat gelut bae. Kunaon eta laranganna nu mantak dilarang mah bisa gitu bae sule sese. Itu dek ditinggalkan tuhnya eta keur norekat nabe ge hese tahap awal tahap kedua tahap kedua wah tahap aya nu dibagi opat nu dibagi teu nu bagi dua sugro kubro daerahna doang teh mah adapun ka dituna dibimbing ku guru ulah ieu kudu kieu perjalanan nu mantak teh kudu boga tulisanana okos urang ngaji Quran. Aji Quran orang nggali isuk-isuk ka guru bismillahirrahmanirrahim. Terus alhamdulillahirabbilalamin. Balik deui. Alhamdulillahirabbilalamin. Balik deui. Alhamdulillahirabbilalamin. Wah, beuki parah si budak. Lain beuki bagus, beuki parah. Alhamdulillah ain. Cek guruna tadi dia ta. Coba sakali di guru. Dibere hot lek bae teh ngeunaheun ieu sering-sering kia aing seubeuh cak guru
Tidak jitaji tapi praktek. Sok terus. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Allah. Hese Allah. Allah. Lain Allah. Allah. Berik. Alhamdulillah ya rabb. Cak murid deuk iraha geus aing. Tasdidkeun. Rabbil alamin. Rabb. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Nyana geus ngap-ngapan bae di dieu. Geus sajam masih kana bulak-balik alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabb. Guru kene leuh cai mataan kitu mah. Geus trek. Trek. Istirahat. Balik deh isuk aja deh. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus. Ihdinas siratal mustaqim. Terus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doho ibu budak menang di mana sih ya menang di koran eh wala doho bud wala bud wairil maghdubi alaihim wala do bos yang mah dal tamah bud serik aduh budak tilu batik katilu wairil maghdubi alaihim waladdoh waladdoh wow kopi yang ngancelang wow beres hasil dicarekan nyana nyaho ha nyaho ro nyaho tasdid praktek dah doang ketika ditanya mah ai eto ro na ro na kandel apa ipis de nyaho nu penting bunyi na kos gitu. Ketika Rabbi eta naon ngaranna teu nyaho tapi praktekna mah nyaho. Ketika manehanna nyaritakeun iyyaka na'budu parcis tapi teu nyahona naon. Ketika waladdo bo di mana posisina nyana teu nyaho tapi pas jasa didengekeun ku urang rapi amat tapi teu nyaho ikhfa idgham izhar gunah dan lain sebagainya tapi rapi bandingkeun jeung Haji Pendi nu ngaji tajwid. Barangnya namanya ho iu ikhwa iu izhar iu gunah iu bila gunah dan lain sebagainya ai prak bae ngaji patehah urang embung ngamakmum asa pakia-kia amat alhamdulillah ya rabbil alamin arrahmanir rahim wah ieu mah kudu kakedu ieu mah ieu teu bagus nyana tajwid nama rapi tapi barang didengekeun teu bagus bisa tajwid lisan praktek teu bisa. Aya anu praktek bisa teu nyaho tajwid maning mana tuh kan jenu penting nama ngaji tajwid ge jang bagus mentak zaman baheula mah zaman baheula sakuran diajikeun ka guru rapi luar biasa teu nyahoeun ikhfa teu nyahoeun gunnah teu nyahoeun tajwid dan lain sebagainya teu nyahoeun qalqalah dan lain sebagainya tapi rapi macana. Baheula ge kitu ngaji tariqah teu nyahoeun ngaran-ngaran tariqah teh istilah-istilahna tapi nyarana percis tariqah. Kuariba lamun carita tariqah rapi jasa tapi proposal terus bae. Sumbangan ti pamarentah terus bae. Wayah kampanye Golkar nyana diharep hinup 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 hinup. Cak nu ditukan modar modar. Aduh cenah kiai urang norekat pan kieu amat aya zikir mah ambalayah loba jasa tapi kos kieu bohong nyaho lisan nyana teu nyaho praktek buku larangan ye cenah Gus Dur mah palawan nyen ulah nyaritakeun Gus di babet sia ku aing atuh beda lirikanana antara nu geus susul jeung mulai ye Gus Dur kerja di presiden emang kaunikan. Di dia ke Jawa Timur berangkat set datang ke Jepara cek Gus Dur teh
kita kesini dulu nih, kesini. Kemana? Sini Gus. Kesini. Terus kadi beres itu terus. Iya presiden kak gang nuletik. Terus ini kita rencana acaranya di sana dulu di apa namanya di Jawa Timur lagi ditunggu. Ngomong apa terus? Datang ayah pasar letik, mah dedinya ayah tukang kado. Iya kita beli kado dulu. Presiden Zikoski heran turunnya di mobil Mercy nomor hiji anu itu pan tuh menang kita nungguan di itu di jalan utama nyana maka dinya pan duren berapa ini duren 50.000 ini kan Gus Dur ya udah jangan ngomong-ngomong Gus Dur berapa nih 50.000 beli 5 itu ditawar deui jadi berarti 5 kali 5 seberat aja pendi tuh biasa ngaco kos gitu namanya. biasa bayar ID bayar 10 juta kenyataan ya ngegeter-geter penuh narima ngegeter dibayar 10 juta ya makasih ya cerikan itu awewe anu dagangnya awewe cerik gana yuk kita naik cak supir jeng ajudan beli duren 5 10 juta barang jadi presiden aja Gus kok jadi begini jangan banyak omong jagana dilalaga di jero mobil dulu gue pernah begini kok jadi begini udah jangan banyak omong udah ayo kita ke Jawa Timur sekarang terus di jero mobil teh ini durennya belah-belah aja presiden gak ada duren di jero mobil beli udah makan unik itu udah unik kenyataan nih malah lalagaan lain lalagaan nih kenyataan. Datanglah ke jalan utama. Wow, pengawal. Terus diberangkat lagi. Cak pengawal habis dari mana emang dulu? Jangan banyak omong. Sekarang ke Jawa Timur aja. Nu heran ajudan. Jeng supir. Nyana di Jawa Timur ngomong bahasa kumaha si cuples jeng si unyil. Sekarang itu tadi kita beli duren 10 juta. 5 10 juta. Nah, sekarang gini. Kita sampai ke Jakarta, nanti kita ke sana. Itu tadi tukang durian kita tanya. Coba ada enggak itu sebenarnya tukang durian? Oh, langsung beres ke Jakarta, datang deh ikan gadinya. Nah, tukang durian nutup. Nanya tukang durian yang di sini, Mbak, kemana nih? Oh, dia di rumah. Di mana rumahnya? Diberi alamat, nah, sini lurus belok ya terus sesuai jin tadinya. Imah nage kosong. Sasaha di imah. Nanya kata tangga. Mas, ya ini rumah tukang durian dia. Iya, ini kemana? Oh, dia sekarang lagi ke kota Jepara. Emang kenapa dia suaminya itu sakit udah 1 tahun nggak bisa berobat karena nggak punya uang kemarin ada yang turun dari mobil sedan beli kuren 5 ngasih 10 juta dia sangat girang jadi suaminya dibawa ke rumah sakit nah sekarang sudah ada di rumah sakit jadi dia terima kasih sama yang turun dari mobil sedan itu masya Allah sahanu nyaho tah butuh karena duit 10 juta yang non gitu ngarana ke rumah sakit sanu nyaho jeng sanu ngapain jahat yeh ku gua ajip ini mabat turun ke sengarang hekir-hekir itu dibere ini sekarang kayak kereta bantuan tetep tadi bere itu mati nyahoan bere kasih 10 juta nges bu mahal jasa tambah duren artinya 5 10 juta gak dahar hijas ada 1 tahun tuh kudu dahar ku mahal-mahal nah gimana jadi masalah sahanu ngabejaan salakina muriang 1 tahun ya Gus Durna di Jakarta baik kemudian lewat kadinya heula padahal di jalan utama kabeh titah cicing mungkin ceknya nasak Gus Dur 1/2 jam atau lebih pokoknya bagaimana sampainya aja sahanu ngabejaan kos gitu masya Allah karim kenyataan tamakan kos itu jelemane hirup keneh kuari mun ditanya di ngarana ayah kabeh nyana ge gode kepala cagerlah suami nah begitu cager dengan uang sakitu pas-pasan 10 juta nyana bebeja ke pemajikannya ini lu dapat uang dari mana bebeja lah seperti gitu nyana terus menelusuri ternyata Gus Dur nyana diterima kasih mawa bakaka ke Jakarta
Atuh bapak kakak kan jadi berterima kasih mangkaring make urang lembur make sendal jepit sebelah lain sebelah lain. Datanglah ke istana Assalamualaikum. Pegawai istana tidak boleh tamu yang begini. Masuk istana enggak boleh. Gustur, bah, masuk. Jangan gustur masuk. Siapa bilang enggak boleh? Orang bawa bakakak segini. Pancar anu enggak bejan bawa bakakak eta. Masya Allah, benar-benar gitu. Terima kasih, ini suami saya sekarang alhamdulillah udah sehat. Saking terima kasihnya nih saya bawa bakakak ke sini Gus buat Agus ya. Udah saya mau terima kasih. Udah saya sekarang mau pulang lagi enggak punya ongkos. Dibere ku Gusur, balik Gus kan hitung heteng biasa. Haju bakakakna ku Gusur teh di pesetan-pesetan nu tadi ngalarang teh ya, tuduh dihareup, dibere mentokna. Makan loh buat lo tuh bakakak. Kadang gitu-gitu, aduh sering-sering tamu yang begini. Geuy, tadi ngalarang lo. Gusur banyen unik bae. Tuh pernah anu nyaritakeun kejadian seperti gitu. Nu jadi masalah saha nu ngabejaan muriang sataun teu boga biaya hese Gus Dur nyahun. Nah, ieu mah keur carita urusanna urusan syariat, urusan thariqah, urusan hakikat. Ieu keur carita, lah Gus Dur ge ja norekat di partai tuturkeun Gus ya. Kos kituna, hayu. Ulah jadekeun ka Gus Dur, sia bae heulana. Siang mah pugu kadal ge di emam. Kadal di emam kadal. Komo rek oros mah tuh. Ieu dorekat geus kiamat. Nah, ieu jadi urang geus sambarangan dorekat aya nu ngabimbing gorenganan. Nu mantak Gus Dur waktu make ieu kukula ditanyakeun, make gelang nanti saha eta teh lain sabaraan. Loba anu guru-guruna mere ka nyana, padahal nyana mah kan teresepeun cincin. Teresep nyana mah. Lantaran hiji bae Allah, tapi satu ketika dibere ku guruna pake Gus waktu manehanna handek naik jadi presiden nyana make cincin. Ieu cincinna mah dibikeun ka Kanjeng Pendi. Hook ieu mah cincin. Tuh pan cenah ulah cenah nurekat hook kula loba omong. Besi menta nyana kaburu di piheulaan bae. Nah, geus ulah nyedek-nyedekeun kana geus usul. Hese nyarita kedana nyana mah. Nah, ku ari mah bersyariat urang endek ka Bandung, aya anu leumpang suku sebab bisana leumpang, aya anu naik sapeda sebab bogana sapeda, aya anu naik motor sebab bogana motor, aya anu naik mobil sebab bogana ge mobil, syariat kene. Mulai ku ari urang ayeuna mah neuk rada istimewa. Sebab ari make perjalanan-perjalanan di sisi mah leumpang sapeda motor mobil eta mah masih keneh loba luka liku. Di sisi loba warung-warung remang-remang roba es area res area kitu keneh itu loba anu laliwat nu pingpingna nyingkap anu susuna nyingkap geus puguh dadana aduh luar biasa mantak aja pengen dimang ka Bandung teh asana sakeudeung sebab neuleuh anu kitu bae cakeuna teu karasa nya ieu perjalanan moal karasa tuh sebab pingping di deuleuh bujur di deuleuh dada di deuleuh. Coba lah menzikir masa kebel la ilaha illallah la ilaha illallah maca shalawat geus meureng sarebu angel cenah ka Bandung atuh kulantaran neuleuan pingping sakeudeung cenah ka Bandung atuh kumaha mata matana dikepar terus. Nah etalah loba naon kitu ngaranna awaik gangguan-gangguan mampirlah di warung ngopilah ngarokoklah lapar daharlah syariat ngaranna di ka Bandung. Ketika orang naik kereta thariqah ngaranna geus lain deui. Mulai geus nuntun dulu rest area teu nuluna naon ngaprit beta. Kareta mah Bandung Jakarta wa. Bandung set kong warga lama. Breuk datang. Ngan deudeuleuan aya keneh tamah ka sisi ka gigir bisa neuleuh lembur-lembur. Di rel urang bisa neuleuh di kareta anu-anu ngan teu bisa ai mampir mah. Ngan nele nek mampir ge teu bisa hayang dibalangkeun mah sini sia mampir teu bisa kareta torekat ngaranna ieu mah endek make hakekat lah geus usul ilallah naik pesawat tet dengan jarak tempuhan nu hese dicaritakeunana Jakarta Bandung langsung urang naik teu nele ka sisi ka gigir aya naon teu nele datang-datang set
datanglah ke Bandung. Teneuleuh aya rest area, teneuleuh aya nu liwat, teneuleuh aya nu dagang, teneuleuh anu datang. Urang ka Allah sarua, ndek make syariat, heuh kudu mampir heula di rest area. Ngarokok heula. Ndek urang ndek ka Allah make syariat, aya ririungan, aya organisasi, aya partai, aya kampanye, hidup, hidup, hidup. Eta karena bersyariat takut gitu tak tinggal laju jeung henteuna syariat teh aya anu kelas bawah berarti motor nyana sepeda aya anu kelas mobil berarti eta mah berarti nu nyekelna jeung anu bawahanna tinggal kitu doang pada-pada syariat kitu bae syariat aya teu datang ka Bandungna lantaran kempes teh lah kurang bensin lah lesu lah datanglah ka Bogor balik deui lah kunaon lah cara rape aya anu kitu. Ih syariat mah kos gitu bae. Ketika toriko mungprung loba mah loba ngan geus teu melu. Tapi dedeuleuan aya keneh. Suluk garana. Tapi ketika geus hakikat teu neuleuh ka ler kidul. Nah, ieu nu neuk dimaksud teh. Wa iza izartafa'al aina eueuh aina eueuh baena eueuh makan eueuh jihad. Teu aya. Nyaritakeun di mana Allah aya. Eueuh kumaha Allah eueuh antara urang jeung eueuh antara di mana Allah eueuh jihad teh teu aya watasolal anwar cahaya itisol ka urang tina perasaan urang deket ka Gusti Allah eueuh dunia eueuh makhluk dunia jeung makhluk teh eueuh urang deuk ka Bandung nu ditinggalkeun teh nagara kampung urang deuk ka Allah di jero hate ulah aya duniaan ulah aya makhlukan hiji be Allah dengan cara suluk tadi meunang pituah ti guru dibimbinglah ku guru aya nu eko-eko set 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 urangna cerdas bisalah ka ditu ku sifat zat bisifat wabil ma'arif padzalika haqiqatul ma'iyah etalah hakikat ma'iyah perasaanna sajeung Allah aduh geus eueuh nu dideuleuh kabeh ge eueuh nu kadenge iwal ti Allah rasa tama kos kitu teh ma fi jubbati illallah eueuh nanaon di jero jubah kula kecuali Allah unsi jeung Allah nyana mah menghindar ti makhluk, menghindar ti dunia jeung Allah. Eueuh nanaonan mun dibongkar dadana hatena eueuh nanaonan. Hiji be Allah. Datanglah nyana kahana hakikat ma'iyah asa bareng jeung Gusti Allah. Nah, idh huwa subhanahu mudazzahun 'anil intisal wal ittisal bil hadis. Maha suci Allah karena Allah mah dibersihkan tidak intisal jeung ittisal bil hadis. Neuh carita di mana kumaha keur kumaha jihad mana teu aya eueuh antara jeung Allah urang mah kan aya antara lantaran urang mah antara urang jeung Allah Allah mah eueuh antara aing teu pernah teu neuleukeun ka sia sugan sadetik aing teu neuleukeun teu pernah aing teu pernah teu nyaho ka sia sugan sadetik aing teu nyaho ka sia aing teu pernah teu ngadengekeun ka sia sugan sadetik aing teu ngadengekeun ka sia eueuh antara Allah jeung urangna mah ngan urangna ka Allahna. Naon tah nu urang ketika Allah neuleukeun ka urang teh Allah mah terus bae teu pernah teu neuleukeun urang di gunung Allah neuleukeun urang di leuweung Allah neuleukeun urang di laut Allah neuleukeun urang di kota Allah neuleukeun urang di lembur Allah neuleukeun nangtung diuk Allah neuleukeun ka urangna urangna jarak antara urang jeung Allah antara urang jeung Allah ketika urang titah boga rasa dideuleukeun ku Allah kahalanganlah kumio kahalanganlah ku si sarwiti kahalanganlah ku mobil, kahalangan ku perusahaan, antara urang jeung Allah, urang kahalangan ku dunia jeung ku makhluk. Etalah nu kudu dipicinan supaya Allah neuleukeun ka urang, urang ge asa neuleuh ka Allah. Hayang boga rasa kitu teh, perjuanganna melalui sulu piceunan eta. Beuh kudu ditinggalkeun. Lain lalagaan paninggalkeun kos kitu teh. Kudu boga gunung, kudu boga guha, kudu boga jang nyepen, ninggalkeun zohirna sebab batin teh deuk ninggalkeunana hese, aya zohir deudeuleuan jeung dadengean kudu ngasingkeun diri. Uzlah ngaranana.
Kos kitulah terus bae urang ngaropea batin urang teh pemikiran sehari-hari ieu teh bareng jeung dipikiran ku urang. Urang teh babarengana jeung saha sakumaha nu dipikiran ku urang, urang kuari barengna jeung nu dipikiran ku urang. Urang dipikiran ku urang usaha, urang bareng jeung usaha. Urang nu dipikiran ku urang teh tani, urang bareng jeung tani. Urang nu dipikiran ku urang teh meuli mobil bareng jeung mobil. Urang nu dipikiran ku urang awewe, urang keur bareng jeung awewe. Wali mah eueuh nu kitu, hiji bae bareng jeung Allah. Nyingkrai nukos gitu iyalah idhuwa subhanahu munazahun anil infusolatisol bil hadis. Nah lumantak kadirna nah walau taro ahlun najwa wallahu alamussalam.